Wilujeng enji murang kali sadayana. Sampurasun. Kumaha daramang? Mugia hidup sadayana aya dina kaayaan sehat. Amin. Tepang deui dina pangajaran basa Sunda. Dinten ayeuna hidup baris diajar ngeunaan nyusun kalimat stiker, tanda baca, jeung kalimah. Nu kahiji aya nyusun stiker. Tah, minggon kamari hidup atos diajar naon sih nu disebat stiker? Ayeuna urang ulangi deui babarengan supaya hidup sadayana henteu hilapnya. Stiker teh salah sahiji alat pikeun nepikeun wawaran. Wawaran anu ditepikeun ngaliwatan stiker kalimah-kalimahna para rondok. Tapi eusina jelas. Ku sakali maca oge langsung kaharti. Dalam bahasa Indonesia, stiker adalah salah satu alat untuk menyampaikan berita. Berita yang disampaikan melalui stiker, kalimat-kalimatnya pendek, tapi isinya jelas. Dalam sekali baca juga langsung dapat dimengerti. Tah, hidup oge tangtu bisa nyieun stiker anu eusina ajakan ngahemat energi. Di handap aya contoh peristiwa anu ku hidup bisa dijadikeun bahan keur nyieun stiker ajakan ngahemat energi. Teu kudu panjang-panjang, asal kaharti we kunu macana. Terus engke terangkeun deui di mana kira-kira eta stiker teh ditapalkeunana. Kade kudu merenah tempat napalkeunana nya. Dalam bahasa Indonesia, kalian juga tentu bisa membuat stiker yang isinya ajakan menghemat energi. Di bawah ini ada contoh peristiwa yang oleh kalian dapat dijadikan bahan untuk membuat stiker ajakan ngehemat atau menghemat energi. Tidak perlu panjang-panjang, asal dapat dimengerti oleh yang membaca. Terus nanti terangkan juga di mana kira-kira stiker itu ditempelkannya. Hati-hati, harus tepat dalam menempelkannya ya. Upamana bae stiker wawaran perkara ngahemat cai tangtu moal merenah lamun ditapalkeunana di kamar tidur. Tah, ari stiker ngahemat cai mah tangtuna wae tempat nu cocokna nyaeta di kamar mandi atawa toilet. Dalam bahasa Indonesia, contohnya stiker berita mengenai menghemat air tentu tidak tepat jika ditempelkannya di kamar tidur. Stiker menghemat air harus ditempelkan di tempat kamar mandi atau toilet. Tah, ieu aya contoh peristiwa anu bisa dijadikeun bahan pikeun ngadamel stiker. Contona, Agus karesepna main game dina komputer. Lamun keur main game, Agus tara inget kana waktu. Tuluy bae main game, nepi ka komputer teh panas. Dalam bahasa Indonesia,
Agus sangat menyukai bermain game di komputer. Jika sedang bermain game, Agus suka tidak ingat waktu. Terus saja bermain game sampai-sampai komputernya menjadi panas. Nah, peristiwa seperti itu dapat dibuat menjadi stiker. Contohnya seperti kieu. Eusi kalimahna main game cukup saminggu sakali. Hambur listrik. Tah, tempat napalkeun stikerna nu cocok nyaeta di luhureun komputer. Tah, jadi tadi peristiwa Agus anu sok main game terus-terusan dugi ka teu inget kana waktu bisa didamel stiker ke kacapana main game cukup saminggu sakali sabab hambur listrik. Tah, stiker eta ditapelkeunana cocok di tempat anu nyaeta luhureun komputer. Salajengna aya tanda baca koma. Nu kahiji, tanda baca koma dipake di antara unsur-unsur dina wincikan, kernataan atawa ngitung. Contohna, kuring meuli beas, amplop, jeung map. Dalam bahasa Indonesia, tanda baca koma dipakai di antara unsur-unsur dalam rincian untuk menghitung. Contohnya, saya membeli beras, amplop, dan map. Nah, jadi tanda baca koma tiasa dianggo dina kalimah anu aya itunganana. Contohna beas, amplop, jeung map aya 3 barang. Nah, wincikan eta tiasa dianggo nganggo tanda baca koma supaya kahartos hunu macana. Nu kadua, tanda baca koma dipake pikeun misahkeun bagian kalimah dina kalimah ngantet satata anu make kecapan nyambung. Contohna, adina jangkung tapi lanceukna pendek. Dalam bahasa Indonesia, tanda baca koma dipakai untuk memisahkan bagian kalimat dalam kalimat majemuk setata atau setara yang memakai kata sambung. Contohnya, adiknya tinggi tapi kakaknya pendek. Tah, dina contoh ieu aya kalimah ngantet satata atau kalimat majemuk setara. Nah, di dieu aya babandingan, adina jangkung tapi lanceukna pendek. Tah, babandingan eta supaya macana jadi leres kudu ditambihan tanda koma. Di sagedengan eta atau di samping itu ada kecap panyambung atau kata sambung tapi. Nah, jadi kalimat majemuk setara antara jangkung jeung pendek bisa dipakai tanda koma. Nu katilu, tanda baca koma dipake pikeun misahkeun bagian kalimah tina indung kalimah lamun eta seler kalimah teh miheulaan indung kalimahna. Contona, sanajan hujan keneh manehna maksa balik. Dalam bahasa Indonesia, tanda baca koma dipakai untuk memisahkan bagian kalimat
dari induk kalimat jika anak kalimatnya mendahului induk kalimatnya. Contohnya, walaupun masih hujan, beliau memaksa pulang. Tah, janten contoh kalimat sanajan hujan kene, manehna maksa balik. Ieu aya anu disebat indung kalimah jeung seler kalimah. Tah, anu disebat indung kalimah nyaeta aya dina kalimah manehna maksa balik. Tah, dina kalimah manehna maksa balik aya indung kalimahna anu dicirian ku jejer atawa subjek atawa pelakunya. Nah, jadi kalau ada kalimat yang ada pelakunya itu menandakan indung kalimat atau induk kalimat. Nah, terus kalimat sanajan hujan kene ieu mangrupa seler kalimah atawa disebatna anak kalimah. Nah, jadi anak kalimah teh penjelas tina induk kalimat. Nah, kusabab anak kalimahna disimpan di payun atau di depan, berarti kudu ditambihan tanda koma. Nu kaopat, tanda baca koma dipake di tukangan kecapa nyambung antar kalimah anu dilarapkeun dina awal kalimah. Saperti kecap jadi, jeungna deui, kusabab kitu, sanajan, kitu, tapi, jeung sajabana. Contona, jadi janjina teh teu bisa dipercaya. Dalam bahasa Indonesia, tanda baca koma dipakai di belakang kata sambung antar kalimat yang disimpan di awal kalimat. Seperti kata jadi dan lagi, oleh sebab itu, walaupun, begitu, tapi, dan lain-lain. Contohnya, jadi janjinya itu tidak dapat dipercaya. Contoh kalimah jadi janjina teh teu bisa dipercaya, tiasa nganggo tanda baca koma sabab aya naon? Aya kecapa nyambung anu disimpena di awal kalimah. Nah, kecap jadi mangrupa kecapa nyambung anu diteundeun di payun kalimah. Jadi kadah nganggo tanda baca koma. Salajengna aya rarangken tukang keun jeungna. Atau dalam bahasa Indonesia, imbuhan yang disimpan di belakang yaitu kata keun dan na. Nah, ieu aya contoh ngeunaan rarangken tukang keun jeung na. Kecap asup mangrupa kata dasarna atau kecap asalna. Kecap asup lamun ditambihan rarangken tukang keun jadi asupkeun. Kecap asup lamun ditambihan rarangken tukangna jadi asupna. Nah, jadi rarangken tukang itu disimpan di belakang kata dasar atau kata asal. Nah, lamun dilarapkeun atau diterapkan dalam kalimat, contohnya seperti ini. P asupkeun buku teh kana tas. Teras contohna deui,
Di mana asupna ucing teh? Paham ya? Ulangi lagi sekali lagi. Kecap asup lamun ditambihan rarangken tukangkeun jadi asupkeun. Kecap asup lamun ditambihan rarangken tukangna jadi asupna. Salajengna aya kalimah ngantet atawa kalimah majemuk. Kalimah ngantet atau kalimat majemuk nyaeta kalimah nu diwangun ku dua kalimah atawa leuwih anu dikantetkeun atawa dihijikeun. Contoh kecap panyambung nu sok dipake dina kalimah ngantet nyaeta kecap jeung, oge, sarta. Dalam bahasa Indonesia, kalimat majemuk yaitu kalimat yang disusun oleh dua kalimat atau lebih yang disatukan. Contoh kata sambung yang banyak dipakai dalam kalimat majemuk yaitu kata jeung, oge, sarta. Tah, ieu aya contoh kalimat anu mangrupa kalimah ngantet atau kalimat majemuk. Cobi tingali. Anu kahiji aya kalimat mida resep buah atau mida menyukai buah. Kalimah kedua aya dami resep buah atau dami menyukai buah. Tah, dua kalimah ieu lamun dihijikeun bakal jadi kalimah ngantet. Bakal jadi kumaha? Bakal jadi sapertos kieu. Mida jeung dami resep buah. Tah, dina kalimah mida jeung dami resep buah aya kecap panyambung nyaeta kecap jeung. Contoh nu kadua, kalimah kahiji istrikaan make listrik atau setrikaan memakai listrik. Kalimah kedua, kulkas make listrik atau kulkas memakai listrik. Dua kalimah eta lamun dihijikeun bakal jadi kalimah ngantet, bakal sapertos kieu. Istrikaan make listrik, kulkas oge sarua. Tah, kecap panyambung anu cocok dina kalimah ieu nyaeta kecap panyambung oge. Sabab lamun make kecap panyambung jeung moal merenah. Coba urang cobaan. Istrikaan make listrik, kulkas jeung sarua. Nah, teu nyambung kan? Lamun teu nyambung berarti cocokna nganggo kecap panyambung oge. Tah, ayeuna pancen atawa tugas hidup nyaeta eusian LKPD kaca 20 nepi ka 24. Isian LKPD halaman 20 sampai 24. Eusian secara talitinya, jadi mengisinya harus dengan teliti. Terakhir ngesiana nepi ping 31 Agustus 2020. Jadi kalian terakhir mengisinya sampai tanggal 31 Agustus 2020. Nah, jika kalian sudah selesai mengisi,
hasil ngesiana teu kedah dikempelkeun. Tah jadi hasil mengisinya tidak perlu dikumpulkan. Nanti minggu berikutnya kita bahas bersama-sama ya. Paham ya tugasnya? Tah, pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna dicekapkeun dugi ka dieu. Mugia ilmu nu didugikeun sing tiasa aya mangpaatna. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wilujeng enjing sadayana.